sebab negara ieu lain nu nyana hanya utar atur jang urang sebagai rakyat kan ngeunaheun tang ngomong lamun kos kitu mah diperhatikeun lah terasa diperhatikan pedagang letik petani letik kemudian segala rupa ya buruh ya karyawan terasa dilindungi aing teh boga pelindung pemerintah teh ya ieu mah urang leumpang ka mana bae isi aya lurahan eueuh nya emang kunaon jalan kos teu diurus kan kos lurahan eta kos aya bupatian eueuh sih meureun bupatina ngees bae meureun nya teu nyahoeun ieu urang kos eueuh bupatihan kan berarti ka dieu salah ka ditu rusak ka dieu teu bener mun nya ge aya anu mimpit berarti kan diurusan nah ieu kan kos nu eueuh maka lain jang kedaulatan rakyat berarti teu salah Pancasilana nu salah oknum-oknumna belah dituna mah engke salah keneh bae ieu belah dieuna we heulanan mun dibenerkeun diluruskeun minimal mempertahankan ka belah ditu teh akur wa teu kumaha urang jaieun urang inni ja'ilun fil ardi khalifah pengurus urang urusan ieu negara ngan kudunya pengurusan anak kiai nu teu sakola ulah milu ngurusan birokrasi bagian agama da we tuh kiai mah bagian alif jabar abe jabar ba teh jabar ta jabar satasa be jabar bata jabar ta bata mim jabar mata jabar ta mata sin sia jabar ya sia mata sia eta bae urusan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahkumu lan hukuman yaqadihim bi kitabihi kalawan kitabe qadi Bisma'il bayyinati kalawan ngarungune saksi fil asahi ing dalam munggu kaulas walau aqamulan lamun ngadegakeun ya bugot hadan ing had wa akhadulan pada ngalepi ya bugot kabeh zakatan ing zakat wa jizyatan lan upeti wa kharajan lan pajak wa farraqu lan pada ngabagikeun ya bugot kabeh sahmal murtazaqati ing dung-dungan kang narima gaji ala jundihim ingatase balad tentaran ya bugot soha maka sahya ma fa'alu wa fil akhiri wajhun lan iku tetep ing dalem kang akhir utawi wajah wa ma atlafahu bagin ala adilin lan utai barang kang ngarusak ku ing masa pabagin wong kang lacut atawa bagin sopo wong kang lompok ala adilin ingat tase wong kang adil wa'ak suhulan sabalike itlaf ilam yakun fi kitalin lamun orang anak-anak ya itlaf ma'atlapahu ku tetep ing dalam peperangan domina iku ketempuhan ya bagin
wa illa lam yakun fi qitalin fala domina. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah orang bersyukur ka Gusti Allah diberi nikmat sehat, nikmat afiat, leuwih-leuwih nikmat anu teu aya bandinganana nu bakal nganterkeun urang kana kanikmatan hakiki ialah nikmat iman, nikmat Islam. Urang bisa ngalaksanakeun parentah nu bogana ibadah ka Gusti ku ayana urang iman, urang yakin kana yen Pangeran teh Allah nu ngadamel langit bumi katut eusina. Urang ti Allah bakal balik deui ka Allah. Untung amat urang mun akur jeung nu kahayang nu nyeuna. Rugi pisan para kafirin, para musyrikin, murtadin, fasikin. Balik ka Gusti Allah nyana teu akur jeung kahayang nu nyeuna. Tinggal urang memperbaharui iman orang supaya teger, supaya kuat, ulah puluya pelye abeh nangtung teger, sebab aya nu resepeun kanu teger bae. Mun bangsa nu puluya pelye teu resepeun. Jadi kudu teger, kadeuleu ku jana gagah. Jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Tegeran iman supaya mantep balik urang bener-bener mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Tentuna la ilaha illallah teh mun hayang sumarambah barerea urang pamajikan urang anak incu sabondoroyot kabeh tetangga-tetangga sekelilingna oge batur-batur urang saantero di berbagai daerah atuh kudu aya nu mandu. Lamun eueuh nu mandu meureun acak-acakan di urang la ilaha illallah diposok manteu. Di urang la ilaha illallah di Medan mah mayoritas henteu. Di urang mah la ilaha illallah di BSD mah loba nu henteu. Di urang la ilaha illallah tapi sakedeung deui mata di dinya tah inu kuari dijualan tadina keur dibangun dorot atuh meureun ke maloba nu henteu. Data tadina di Cilongok bae ge Sukamantri Pasar Kemis eueuh nu teu nyebut la ilaha illallah.
lolo kabeh sauyunan tapi kuarima tatangga urang nu ngontrak di imah urang teu maca la ilaha illallah nya nama macana haleluya lah ditu di perubahan tadi nama di daerah dinya la ilaha illallah aya nama geus teu maca la ilaha illallah geus macem-macem di urang agama lantaran eueuh nu mandu secara nasional. Jadi ku sebab eueuh nu mandu atuh sakadaek urang. Maka ngarep-ngarep aya nu mandu di negara urang wallahu alam datang ka iraha harapan mah tetep gede. Jageninganan Al-Quran dibaraca, dimaknaan, dihartikeun ngan pelaksanaanana kurang bahkan belah luhur manteu belah luhur mah sekulantaran eueuh nu mandu atuh acak-acakan geus puguh ketuhanan yang Maha Esa mah geus bagian handap doang nu ngalaksanakeun di luhur mangan sakadar tulisan bae. Japi buktieunan horenganan teu bisa ngalaksanakeun kedaulatan. Jai kedaulatan mapan rakyat, kedaulatan rakyat. Pemerintah hanya melaksanakan untuk kepentingan rakyat. Sebab ieu negara lain anu lurah, lain nu camat, lain nu bupati, lain nu gubernur, lain nu menteri, lain nu presiden. Nu Allah, nu urang cicing di bumi Allah nitah ngurusan. Mun perorangan jeung perkelompok teu bagus maka perlulah urang aya pamimpin jang ngurusan urang kabehan. Abeh rakyat nu dagang ngeunaheun perjalanan perdaganganna ti mimiti secara fisik dagangna jalan-jalan ngeunaheun pasarna ngeunaheun birokrasina ngeunaheun kurs uangna stabil lantaran aya nu ngurus birokrasi perpolitikanna ngeunaheun mun urang minta tanda tangan aturan-aturanna ka meja ieu selesai kuari maya nu ngangkrok bete ditanda tangan suakalina ditanda tangan lain di kantor di puncak. Masa tanda tangan proyek di puncak mantap kula haju eureun gak jadi insinyur lah teu betul ye tanda tangan teh aya kantor aya naon aya kudu di ditu aduh budak cenah resepkan nu nyuguhanana teu marake calana. Allah ya Rabbi negara Islam negara mayoritas Islam kos kieu di negara musyawarah para syaitonir rajim depag KUA padahal aya kantor di urang kudu di karang bolong tek teu bolong kitu takarang. Oh, ieu bener kai pemikiranana ieu lain jang rakyat. Dirobah ku ari lain jang kedaulatan rakyat tapi kedaulatan bajingan. Bajingan berdasi. Nagara teh samaruk nu manehanana lain, nagara teh nu urang kabehan. Disjang kedaulatan bangsa, kedaulatan rakyat. Ternyata kedaulatan seseorang, kedaulatan pejabat. Geus menyalahi aturan Al-Quran belah dieuna, menyalahi aturan demokrasi Pancasila. Dipacok sia kajen hukum.
Weuh, ebong kumaha gitu. Biasana eta burung Garuda teh nyileukna ka kenca ku ari geus beralih ka katuhu. Teu sanyileuk-nyileukna nyana teh aya waktuna nyileukna ge. Lantaran setelah diteliti berbagai burung paling istimewa adalah burung Garuda. Sebab manuk-manuk nu lain mah di mana hiber teh aya waktuna teu pati karuateun di luhur. Nabrak angin teu kuat, nabrak poek teu kuat, nabrak badai teu kuat, tetapi burung Garuda mah aya kamodelan setelah diteliti mun nyana ngapak di luhur berjam-jam berhari-hari kok kuat. Kunaon sih? Sebab napasna lain di dada doang, horenganan jangjangna ge bisa napas. Iya gua gitu. Awas ya ditowel ku jangjangna sia. Awas ya. Nyaho ngaguling bae geus pokok. Lain lalagaan kok bisa kadinya cenah diteliti nah atuh sia mah neuleuna digambar doang. Heuh. Atuh deuleu burung Garuda. Di antara sekian manuk anu ngabogaan istimewa teh ngan sakadar 7. Sadunya manuk anu ngabogaan nilai tersendiri ngan 7. Naon-naon cenah kiai atuh ulah kana nanya atuh. Susung macem-macem bae sia ngaji atuh sok tatanya. Hiji manuk hudhud. Dina Al-Qur'an aya. Manuk hudhud teh sembarangan hudhud anu bisa memberikan informasi ka Kangjeng Nabi Sulaiman. Kangjeng Nabi Sulaiman bisa memberikan instruksi melalui hudhud. Lempangna negara di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman. Kangjeng Nabi Sulaiman diberi keistimewaan ku Gusti Allah manuk hudhud. Hudhud nu mana? Oke, urang lamun ngaji pas nyaritakeun tentang kerajaan Kangjeng Nabi Sulaiman di Yerusalem. Saba bakal kajahoan manuk hudhudna nu kos kumaha. Hudhud anu osok sasada tuh berpikir kan ya, ngan lain sacoladi-coladina, ente asal totorok-tokan, nu digambarkan dina Al-Quran pamatukna model kumaha, jambulna model kumaha, mun ngejere bebeng ieu sayapna model kumaha, dihitung eta sayapna aya sabaraha, ketika hiber modelna kos kumaha, buntutna kos kumaha. Coladinu eta lain coladinu ente meulian ku ari teh. Tama coladi daun. Mantak lamun urang hayang ka awewe, awewena embungeun ka urang jelas-jelasan. Teangan coladi model kos kitu. Pencit, saenggeusna pencit cokot huluna, bolongan huluna hartina bolongan piceunan tah sagala nu aya di jero hulu piceunan. Cokot kurang taneuh nu pernah katincak ku kunuk awewe nu ku urang dipake kaboga saeutik bae asupkeun ka dinya tiupkeun poh yes pokokna moal misleuk kajen ku kumaha satungtung awewe eta encan ngadenge suara I love you aduh ujiana ngajang jawing kajen ku kumaha. Eta coladi lain sembarangan disebut coladi kembang, tapi lain sakembang-kembang. Lain kisah narengan coladi deh. Boh, jangan naon lah, nges pokoknya mandek dipraktekkan cenah hasil ngaji kamari. Nomor kedua, manuk ababil. Diciptakan ku Gusti Allah ngahaja menangkin neraka jahanam. Manuk ababil lain sembarangan manuk. Lantaran bisa ngahancurkan Abrohah,
bisa ngahancurkan bala tentara Abroha. Burung ababil aya dina Al-Qur'an. Eta ge setelah diteliti manukna lain sembarangan potongan manuk cara burung gereja lain. 7 kabehna moal anggeus katiluna burung Garuda nasar. 4 deui ke. Ujianana anu naon ngaranna huisan mah wallahu a'lam. Ditiru ku berbagai negara anu istimewa teknikna tentang pembuatan kapal. Kunaon eta kapal bisa iber, bisa bertahan dan lain sebagainya. Nu ditilik dari berbagai manuk ciptaan Allah, ternyata tina 7 manuk etalah hasil penelitian para ilmuwan sehingga bisa menciptakan kapal udara. Di antarana Garuda di jeroan untuk kedaulatan rakyat lain kedaulatan si eta. Maka ketika kedaulatan dirusak dengan sendirinya rakyat bakal hudang. Wajan kukumaha jelema nyaloan kemudian ambalayah nyaloanana. Lain yang kedaulatan pembeli penjual, lain kedaulatan rakyat. Cara jual belina nu penting ngeunah di aing, untung di aing, ngeunah lazat nikmat di aing, sabodohnya nama jang kedaulatan dirina. Burung Garuda bakal hudang macoknya na. Carana kumaha? Eta contoh leutik. Rurah geus sabaraha di urang, nu ku urang kadenge. Menunggu orang ulah jauh-jauh ti Jati datang ke Cikupa, ti Cikupa ke Sepatan ke Kronjo Merono ente deule coba gaya sabala lurah nu ambruk di dunia nakos itu komo di akhirat. Sabaraha camat, sabaraha bupati, deleukeun coba. Ulah sambarangan emang kumaha gitu. Asal geus merubah kedaulatan rakyat di jerona butir Pancasila belah dituna tina Al-Qur'anul. Adalah sapira eta mangan sakadar naon kitu ngaranna danan kan sakadar lambang doang atuh, lambang dek diayakeun dek dieuwekeun masalah. Urang atur resepet teruskan tersepet robah kayak urang. Non bedana tama jeung burung beringin, burung betungtung nama tah. Pohon beringin, non bedana tuh jeung bulan bintang, non bedana tuh eta mah cuman partai-partai, ieu mah sebuah negara. Tuh non bedana aja gitu-gitu kene. Non bedana jeung di Saudi Arabia mah pedang dikieukeun hanya lambang. Tabakos gitu boleh permasalahan. Nuku dipermasalahkan mah pengamalanana. Ketika itu diamalkan, awas hudang. Di sebuah negara anujang kedaulatan masyarakat, kedaulatan rakyat, kemudian make aturan-aturan Islam. Di tengah-tengah lempang negara make aturan Islam, maka syariat Islam jalbul masoleh wadarul mafasid. Tidinya aya sababaraha poe nu teu dilaksanakeun ku negara. Ayalah kelompok anu keheul, kelompok anu nentang, bergerombol nyana mendirikan sebuah kekuatan untuk mengantisipasi gerakan-gerakan pemerintah anu memangnya ngalambangkeun syariat, anu kuduna ngalaksanakeun syariat, ternyata henteu. Kelompok ieu ngaranna bugot. Maka ketika bugot ngabogaan kekuatan, ngabogaan aturan-aturan, dibentuk ada ART-na, dibentuk luar dan dalam negerina, dibentuk berbagai keamanan luar dan dalam negerina, dibentuk
tentang kedaulatan untuk dalam negeri selamanya henteu merangan ke pemerintah turiku antep ketika nyana geus bergerak merangan untuk kedaulatan rakyat ya tentunya adu kekuatan lamun memang pemerintahan anak ieu teger ngembalikan asas-asas Islam ya otomatis nyana pasti eleh lantaran kajen kuku mage hak bakal menang hak bakajen kuku mage tetapi kenyataan anak di urang hak eleh terus lantaran henteu terorganisir kejahatan anu terorganisir anu rapi luar biasa akan mengalahkan kebaikan anu acak-acakan tidak terorganisir. Iya kekalahan hanya di dunia, di akhirat kan selesai kajian kumaha ge. Kedaulatan anu teu terorganisir maka selalu memenangkan walaupun jahat di dunia, di akhirat tetapnya berkelanjutan. Kitulah ieu keur nyaritakeun sebuah negara nu mantak ieu mah lain ajieun urang. Lain ajieun urang ketos. Lain ajieun urang paku haji. Lain ajieun urang SPT. SPT teh sepatan. Lain ajieun ieu mah ajieun jelema-jelema anu brilian ilmuna untuk memajukan bangsa jeung negara pemerintah ieu mah kitab negara nu mantak kajieun geus ieu mah deuk harares ge masalah geus sebab lain ajieun urang ieu mah ieu teh kudu dititah cenah kitu kos kitu mah kula bae teh geus paling tersorangan aing ge nyaho geus ieu mah jang nyaritakeun tentang sebuah negara make aturan syariat kemudian kurang melaksanakan syariat-syariatna maka ayalah gerombolan-gerombolan gerakan-gerakan untuk menentang poin-poin anu teu dilaksanakeun ku pemerintah di sebuah negara model kos kitu. Jadi lamun urang nyaritakeun model kuari di Indonesia kumaha wallahu a'lam bissawab. Ya keur nyaritakeun ngaji. Kos kitulah. Kicina kuari lamun nentang ka pemerintah Indonesia kumaha wallahu alam torek sia. Atuh tinggal kesalahan bae di Indonesia apakah memang ieu Pancasilana anu aya butir-butirna atau memang kesalahan oknum-oknum pemerintahna jagening pemandangan urang teh ayeuna teh teu ieu teh itu kabehan boga kasalahan. Urang lamun nilik di bagian ABRI kesalahan, di bagian polisi kesalahan, sedengkeun nyanalah sebagai pertahanan negara untuk luar dan dalam negeri. Kemudian di birokrasi nah teh ieu teh itu urang nyaho sabaraha bupati nu ditangkep, sabaraha gubernur nu ditangkep, nu di pondok-pondok pasantrenkeun. Ayo kenapa lalinter nyana payah di jero bisa nyana. Sabaraha menteri anu diadili sabaraha dan sabaraha nu lain-lainna berarti kan geus hancur jasa ieu negara eta tu kanyahoan doang jeung anu aya kesempatan diadili nu can kanyahoan jeung nu encan aya kesempatan masih kena sabaraha lapis berarti bok-brok jasa ieu negara mun cara jelema kritis ya. Jadi urang teh kuari keur aya di sebuah negara nu kritis ya otomatis kudu operasi bongkar kajen pasang nama kumaha kewelan ya berarti kos bengkel di urang mah pan biasa bengkel mah bongkar pasang ieu mah bongkar doang pasang nanti asup urang motor kali nyokos bae guguraan bae bukaan haju ditinggalkeun sia atuh pantungtungna mah urang balik teu bisa nungguan eta ngaranna bongkar doang pasang nanti mobil ambalaya. Orang nanya kanyana, Pak ini kapan? Nanti dulu berderet 1, 2, 3, 4 bapak kayak yang 15 atau kenapa dibukain? Itu mah rahasia saya. Geus asalna bengkel kos gitu diteluh mal kebel gitu. Deres bengkel mah deres. Tukang cukur. Dari kabehan aya 10 diguntingan heula kunyana sabelah. Atuh pante beres.
ya tinggal itu tuh nu ka 10 Mas ini kapan nanti dulu ini dulu barang dihitung ke 10 hatunya anak aya bahan diteluh kajian gokoba tukang cukur geus bareres datang gotrek-gotrek kahayang urang mah tuh ulah maka dikotrek-kotrek ngana bisa balik pan ieu mah pan sabelah udah bareres uang cukur ondo kabeh gitu tah ieu timimiti urang neuleuh nagara ku ari mana nu benerna tuh jadi bararuian kabeh ge ieu cacak-cacak kakarak make Pancasila komo make Quran asana mun make Quran araranggeus kabehan kiai cenah kumaha menurut kiai aing mah Quran tetep paehan-paehan geus masalah geus jang naon atuh aya ge jaingan sakadar kos ore sinduk doang mah tuh ore sinduk paehan ore cabe ge kurang dipaehan kecuali ore koros cak bupati adena yang jadi orang koros dipaehan deui sia ku aing udah bener tah ieu mah keur carita negara jages lain rahasia kos kitulah ulah salah persepsi urang keur ngaji dimensi syariat ya urang keur aya di dimensi syariat jadi nyaritakeun bugot adalah keur nyaritakeun penentang terhadap negara anu teu ngalaksanakeun syariat. Ngartilah urang kuari aya perang Jamal, oh berarti keur penegakan syariat. Ayalah perang Siffin, oh berarti keur penegakan syariat. Kuari kan dibacakeun perang Jamal antara Siti Aisyah, perang Siffin Sayyidina Ali. Hanya dibahas tentang peperangan doang motif peperangan di jerona nu leuwih ditonjolkeun tentang kekuasaan jeung dunia salah nu mantak lamun teu ngaji Bukhari teu ngaji Muslim teu ngaji Sunan Abu Daud Ibnu Majah bakal salah menyikapi tentang peperangan Siti Aisyah, menyikapi tentang peperangan Sayyidina Husain dan lain sebagainya. Mantak henteu terlalu dikomentari ku kiai mun lain keur ngaji dina kitabna mah. Urang kakarak sakieu doang ge ye kaharti kurang. Oh, sebuah negara anu berdasarkan syariat kemudian teu ngalaksanakeun butir-butir syariat nu geus ditetepkeun di sebuah negara kemudian ayalah penggerak anti daripada pemerintah di jero syariat ijtihad kan berarti kakarak oh bener keluar berarti tajam henteu bener entak gimana lain ajieun kelas urang lain ieu mah nu ngajina teh kuduna presiden blusukan menteri gubernur bupati pemerintah lah guys musyawarah di jerona nah tentang membahas tentang sebuah negara didukunglah ku berbagai organisasi Islam ya NU ya Muhammadiyah ya Persib Persatuan Sepak Bola Bandung ke jasa di Mekah aya Persis di ditu di Mina aya Persis di Arafah aya Persis kitu amat kemudian kitu aya HTI na aya Hisab Jaulah aya berbagai organisasi ayo ikut memandu untuk kelangsungan sebuah negara bahas ku urang sebab negara ieu lain nu nyana hanya utar atur jang urang sebagai rakyat kan ngeunaheun tah ngomong lamun kos kitu mah diperhatikeun lah terasa diperhatikeun pedagang leutik petani leutik kemudian segala rupa ya buruh ya karyawan terasa dilindungi oh aing teh boga pelindung pemerintah teh ya ieu mah urang leumpang ka mana bae isi aya lurahan eueuh nya emang kunaon jalan kos teu diurus kan kos lurahan eta kos aya bupatian eueuh sih oh meureun bupatina ngees bae meureun nya teu nyahoeun ieu urang kos eueuh bupatihan kan berarti ka dieu salah ka ditu rusak ka dieu teu bener mun nya ge aya anu mimpit berarti kan diurusan
nah ieu kan kos nu maka lain jang kedaulatan rakyat berarti teu salah Pancasilana nu salah oknum-oknumna belah dituna mah salah keneh bae ieu belah dieuna we heulanan mun dibenerkeun diluruskeun nah minimal mempertahankan ke belah itu teh akur waktu ku urang jadi ben urang inni ja'ilun fil ardi khalifah pengurus urang urusan di negara ngan kudunya pengurusan anak kiai nu teu sakola ulah milu ngurusan birokrasi bagian agama da itu kiai mah bagian alif jabar ab jabar ba teh jabar ta jabar satasa be jabar bata jabar tabata mim jabar mata jabar tamata sin jarasia jabar yasia mata sia eta bae urusan batu geus ulah sok kares hai acak-acakan ge kiai nu teu sakola milu ngurusan negara atuh beuki parah dek dikumahakeun geus kiai mah bagian agamana nu paeh kiai salateun ku aing beres kiai wan itu tergariung siap ngariung kiai itu aya nu nikahkeun boro-boro nikahkeun nikah ge siap sana eta kiai bagianna siapa sih heran lagi atuh boro-boro nikahkeun nikah lagi tuh siap kiai mah mata kiai loba nu nararikah nah jadi usir kuno kolot iya bersiko itu mah geus ayeuna aya sebuah kelompok anu memang nyana ndek ngalaksanakeun aturan-aturan syariat lantaran di sebuah negara teu ngalaksanakeun beberapa butir-butir syariat anu geus ditangtukeun kunyana teu dilaksanakeun contohna ge kumari secara minimal contoh katarkil jamaat seperti ninggalkeun berjamaah wa takfiri di kabiratin ngupur-ngupurkeun jelema anu dosa kabir dosa gede eta kan di syariat ayana aya di negara urang mah kuari nu mabok diantep nu zina diantep nu maling diantep nu ngabunuh diantep henteu keseluruhan kuari mah ketika ditangani ku pemerintah teu akur jeung aturan syariat aya jelema nu mabok nu ngaganja ngagele minuman tangkap nah ikan diantepkeun di polsek diinterogasi kemudian tadi dikaluarkeun paling dek dikirim ke Polres nah ieu aturanana kumaha ieu diendekeun heula 3 saminggu nungguan heula bapakna lobilah bapakna setelah dilobi ternyata 20-30 juta keluar negara naon model kos gitu negara naon model kos gitu aya ketentuan hukum teh jang si eta si ieu mah teu aya ketentuan hukum ieu mah pada urang mah bae ieu bageanan pada urang mah ieu mah keur nyaritakeun negara urang ieu nu urang kanyahoan ku ceuli jeung ku bata urang kos kitu geus ulah bebeja ka sasa ieu mah keur carita pada urangna bageanan geus ulah ke ente ngomong deui di ditu kos kieu deui pada urangna bae kitu ieu mah ke di Serang ngomong deui ieu mah ulah nyebut ka sapa mah pada urangna bae teu ngomong di Jakarta ieu mah pada urangna bae horenganan geus aya negara nyaho kabeh teu mah kos jelema nu nyandung susumputan kudu lah bebeja nya sia mah nyaho bae geus ke ngomong deui ditu lah bebeja aing nyandung sia nyaho bae ke di ditu horenganan sakecamatan geus nyahoan kabeh tunda setan atuh eta kos gitu geus ayeuna bugot tersebut teh ngabogaan kekuatan aya ketua aya wakil aya sekretaris aya bendahara aya penasehat pertahanan luar pertahanan dalam dan lain sebagainya geus terbentuklah mufti kodi dan lain sebagainya mata
keputusan kodina di kelompok tersebut bugot ngarana bisa didenge sebab nyana nu make aturan syariat wa yakumu bi kitabi bisma'il bayyinah fil asahi bisa ngahukuman jeung diterima hukumna qadi bugot tersebut di kitabihi ku aturan-aturan nyana dengan mendengar saksi-saksi menurut kaul asah. Masya Allah, jadi kekuatan tuh. Jadi ayat kedaulatan di sebuah kedaulatan ya otomatis pinclang kajian kukumaha negara pinclang kajian kukumaha ngalaksanakeun nu ieu bertentangan jeung nu ieu ngalaksanakeun ieu bertentangan ya otomatis kan kudu dirapihan kajian kukumaha kos parlemen urang kuari 60% tidak mendukung dengan lajuna anu dibentuk ku Jokowi dek langsungkeun ieu henteu lempang ieu dek lempang ieu dek lempang pan ieu mah can boga daulat hanya kakara kekuatan suara doang lempang ieu teu didukung dek datang ka iraha can aya sejarahna APBD dipending nu mantak kula aju hutang gede ge ka warung iya sebuah negara kokos kieu berarti kan sangat kritis tuh. Nah, imancan kelompok bugot mah hanya untuk membenahi dicoba sejarah negara orang kudu dideuleu baheula dibangun ku Bung Karno lengser dibangunlah ku ABRI karena Bung Karno mah sipil sehebat apapun Bung Karno diakui dunia otak brilian datang ka kuari Bung Karno masih diistimewakeun rencana jeung rencana tetapi tidak bertahan Bung Harto naik karena ABRI-nya boga kekuatan seluruh lapisan kekuatan dicekel kunyana darat laut udara kabeh asal yang menentang tembak tempat ceger siapapun yang menentang tembak ceger sabaraha puluh mungkin ratus kiai ditembakan kunyana termasuk polisi jeung ABRI anu disikat kunyana sabar hanya untuk kelangsungan sebuah negara sabaraha periodenya tetap lengser naik deui habibi ya habibi habibi tinggal habibi anu digandrungi di Indonesia tentang teknik dah habibi mah tetapi tentang birokrasi namakan nyana aya di kelompok mana di organisasi can teruji nyana kakarak ge nyana naik nage nyana make didorong jalantaran luhuran kursi jeung nyana titah turun deh lengser deh. Kemudian kiai anu terkenal kiaina lain di Indonesia di dunia lantaran keistimewaanana boga indra keenam diakui dunia nyana tetapi tetap bae sipil ngarage lengser ibu konde naik Indonesia kurang dideuleu sejarahna kos karar itu nah Bambang Yudhoyono dengan penampilan yang sukses luar biasa lamun nyana geus tampil eueuh hiji buuk lamun dikadiekeun nu kadieu hebat luar biasa dengan penampilan anu meyakinkan hebat Bambang adapun kekurangan anak tekanan di sebuah negara model urang lain teu hayang nyana ngamajukeun bangsa jeung negara dibanding jeung tekanan lebih tinggi tekanan cuman rada deres artinya masih melirik ke masyarakat nyana bisa 2 periode ABRI lantaran ketika belusukan naik wallahu a'lam ikan keur bacaan burung Garuda nyana kan keur naik di burung Garuda kan ditumpakan ku nyana ayo sia hiber Garuda salila burung Garuda dituturkeun parabna silahkeun ketika geus teu dituturkeun nyilep nyana hei sing ada sia kunaon awas ya diragageun geun sia cek burung Garuda emang ngeunah bae sia numpakan aing sakala aing turun sia dibabetkeun ka sumur sia ku aing burung Garuda lain sembarangan
Nggak ya tinggal nasi bangsa kaharep kumaha lantaran produksi kuari geus tiarap, perekonomian kuari geus tiarap, dolar geus can jelas. Ieu hanya di Indonesia. Tadina 9, 10, 11, 12 jadi 13 bahkan leuwih. Bakal disampaikan ke 14 asal geus 14 net. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah selesai burung Garuda melaksanakan tugas-tugasnya. Nyana asup kasayangna. Ngalamun burung Garuda. Kedaulatan anak ulah dirobah. Ulah kedaulatan seseorang, ulah kedaulatan pemerintah, di ditu nage kedaulatan rakyat. Ieu nu anehna jangjang bisa napas. Jangjang burung Garuda bisa napas, bisa asup angin, bisa keluar. Terus di luhur di awang-awang sababaraha jampoe burung Garuda henteu bertegun kana napas nu aya di iyalah burung Garuda. Terus besok nyawan bae atuh aing mah sakitu nyaon atuh. Sia dek percaya los teu percaya dipacok Garuda sia kajeuna. Emang burung Garuda burung sembarangan bisa ngobrol orang yang burung Garuda bisa ngobrol cenah eueuh cak kiai atuh kumaha aing mah jeung kunti anaknya bisa ngobrol urang teh wa yakubu bi kitabi bisbail baina fil asahhi lamun gerakan bogot tersebut teh melaksanakan keputusan hasil musyawarah butir-butir syariat nu aya digerakeunnya gerakannya sehingga kelompok bugot teh ngalaksanakeun had andai kata aya rakyat anu menyalahi aturan syariat contoh aya rakyat mabok angkap ku bugot lantaran bugot geus boga kekuatan kedaulatan diakui tentang syariatna maka eta seorang manusia anu mabok tangkap had atawa aya anu zina had nu maling had nyana negakeun had kemudian wa akhadhu zakatan kan pemerintah teh aya kewenangan untuk mengambil zakat dari orang-orang yang bona fide ieu teh kudu dicokot zakatna lamun geus disob dipaksa ku pemerintah zakat untuk kelestarian bangsa jeung negara bagikeun sakumaha mustahik-mustahikna aya dina Al-Qur'an jizyah upeti orang luar negeri anu cicing diulang sabaraha tahunnya tanda tangannya untuk singgah di Indonesia selama nyana lapor ke di pemerintahan urang kebenaran nyana lapor lah di kedaulatan tersebut bugot misalnya atau di negara. Nah eta kan bayar upeti zimmi ngaranna maka diamankan di negara tersebut teu meunang urang ngarusak urang Inggris nu aya di urang sebabnya na asup ka urang teh bayar teu meunang urang ngarusak urang Belanda di negara urang lantarannya na masuk ke negara urang bayar teu meunang kitu turis nu asup ka negara urang dirusak ke orang nyana harus dilindungi walaupun kafir sebab nyana bayar jizyat dicokot ku bugot tersebut atau khraj iyalah negara supaya lempang maka diambillah pajak jelas lempanglah negara ketika darurat lamun henteu make pajak bahaya tingali ku urang dina jalbul masoleh wadarul mafasidna ternyata kandas tanpa pajak ambil pajak tetapi kunyana istimewa hasil-hasil dari zakat dari upeti dari pajak dibagikan farraqusahmal murtaziqah ala juludihim untuk PNS jelas berbagai golongan 1, 2, 3 dibikin kadinya supaya lempang ieu negara
lamun teu leumpangkan bahaya. Polisi jang bagian Polri sabaraha nu tercantum berikan, abdi sabaraha nu kudu dibagikan kok nya sakumasih guru sabaraha guru jang kelangsungan bangsa jeung negara sesuai jeung aturanana. Nah kumaya sebuah kelompok bugot tetapi make aturan syariat anu luar biasa sehingga rakyat nyaho dan terasa ku rakyat keputusan-keputusan daripada bugot tersebut sah menurut kaul asok. Jadi tandingan daripada pemerintah lebih hebat bugot dibanding dengan pemerintah sah keputusan anak. Masya Allah karim. Kos gitulah cerita tentang bugot. Kecena kiai lamun di negara orang kok ulah sok nyaritakeun negara orang. Saya ku torek-torek teuing si ceuli sih. Waing sia awas ya. Dicak-cakan timah ku aing sia. Keur nyaritakeun syariat jeung syariat ya. Eta cenah di negara tuh saya menang ngari bae. Hese nyebutna sebab oknumna terlalu loba di urang. Mantap beneran heula itu coba sesuaikan jeung aturanana ja aya ketuhanan yang Maha Esa. Tuh kan? Nomor kedua naon kemanusiaan ada dan beradab. Ya teh kapan poin menang di Al-Qur'anul Karim can dibahas kemanusiaan. Naon kemanusiaan, naon adil, naon beradab, adabna ieu teh di Indonesia kumaha. Lantaran sangat populer bangsa Indonesia bangsa yang beradab. Padahal peradaban teh kapan turuna di Timur Tengah sebuah negara anu diturunan peradaban ternyata bangsana henteu make adab. Indonesia anu henteu pernah diturunan wahyu lain turun adab di Indonesia tetapi bangsana sangat beradab. Jadi encan pugu nu adab diturunkan di sebuah negara bangsana make kana adab eta. Encan pugu can karuh negara nu teu diturunan peradaban teu make kana adab ternyata sangat make adab. Dunia mengakui peradaban yang paling tinggi adalah bangsa Indonesia. Kuari diakui dunia lain lalagaan. Urang mah kuari mun asup ka masjid kemudian sendal urang eueuh kabagi ku urang tuh budak make sendal urang sia ka dieu mun sendal aing dipapake ieu hampura bae geus paling dihampura masalah di urang. Ulah deui nya sia nya. Menucuna kula teu boga sendal. Teu boga sendal sia? Emang sia urang mana? Urang beladinya teh. Yeh, jang meuli sendal. Nya dipaling nya mere duit. Beradaban lain dalagaan mandi urang. Masya Allah. Salaki geus balik-balik ka pemajikanana 5 bulan genep bulan. Beuh, pemajikanana geus ceurik bae geus tinggal tulang taleng. Kanyahoan tulang talengna anjing ge ngudagjana pajar tulang. Dagingan jol besa laki barah nyana cerik lah nyana ngobrol lah 2 menit 3 menit setengah jam sajam kabelah dituna sirih rangkul hampurannya kakak di hampura jasa padahal mah 7 bulan ngajang jauhin kapangi silih hampurakeun itu kita dibere duit kok mau dibere duit. Peradaban anu luar biasa emang kumaha gitu. Indonesia mah lain lalagaan. Aya kiai nasub Golkar ditinggalkeun ku masyarakat tembung aing ngaji ka kiai Golkar mah sebabnya nama boga kepentingan ngaji ge teu hayang aing parindah murid ternyata kunyana dirasakeun tobat aing ka Gusti Allah anti aing ke partai-partai kos itu ternyata karasa ku aing kamangpaatan ilmu aing kandas ditelan Golkar teu hayang aing tobat ka Gusti Allah isuk masyarakat naraji deui ieu kumaha peradaban lain luar biasa di luar negeri moal bisa. Ilmu kewalian menang di Baghdad, menang di Turki, menang di India, menang di Timur Tengah, ke Indonesia ayalah wali sanga dan berbagai wali diadukan kuari keistimewaan wali-wali nu aya di Indonesia jeung nu aya di luar negeri aslina menang di luar negeri tapi pemakai ilmu kewalian kuari lobaan di Indonesia. Emang kumaha gitu? Iyalah diakui peradabanana. Masya Allah masih kena ayah isin ka guru atau di Indonesia mah di barat mual ayah di Timur Tengah guys di Timur Tengah mah kuari mah ayah ke santri lompatan kunaon saya lompat guru aing emang saya lompat guru sih kunaon lain sasalaman teu make kopiah aing peradaban hebat di urang mah ayah kiai teu make kopiah lompatnya anak
ai ka pangeran mah nya ge teh isina ieu ieu kan lain lalagaan peradaban model kos kitu sakilang diulah-ulah ge geus dibahas di berbagai universitas. Kenapa sih mengkultuskan kiai? Kenapa sih kiai dianggap raja? Ya kenapa sih kiai itu selalu di agung-agung? Padahal makan dia juga belum tentu melaksanakan aturan-aturan anak geus sabaraha universitas nu ngabahas modal kos kitu. Geus sabaraha kelompok moderat anu ngabahas modal kos kitu lenyapkeun ku sia moal pisah. Sebab naon peradaban Indonesia lain deui. Jahorenganan nyana ngomong kos kitu ge ku sebab nyana teu dihormat. Kumaha bisa teh ikhlas ka mah kunaon sia teh kaing teu kitu, kaing teu kitu ai kasih itu kitu. Nah tuh di jero ngabahas kos kitu mah mal bisa ka jadi kumaha ge mal beres. Ye goblok pan aing nu pinter, aing nu terendos, aing nu profesor kok ka aing teu ai kasih itu ngaji nangan amil doang kok deku-deku. Rahasia Allah. Ye atuh mal bisa. Geus sabaraha kali dibahas di universitas UGM dibahas, di Trisakti dibahas, di ITB dibahas tentang mengkultuskan kepada seorang kiai. Ya gara-gara kiai negara orang cana kos kiai jadi mandek dia. Dibahas kan emang aing teh nyaho ja aing nyaho. Cenah aing teh nyaho baru pembahasannya teh nyaho tetapi kunaon peradaban. Lain lalagaan Indonesia mah ruyani ruy rawa kidang suruh pulang dikarenakan cucunya ke sana. Ya, Ruyani arep pulang segera. Gitulah Indonesia. Nah, ya peradaban. Hese jasa yang boga peradaban model di urang. Ribut dua kelompok kampung si ribut yang dihuluan ku jawara. Balah aya nu korban segala rupa. Mulai minggu ieu minggu isuk terus bulan yuk urang rapihkeun yuk. Masa sih antara kampung jeung kampung urang kos kieu pas ini bae kumaha lamun dilangsungkeun datang ke akhirat sieun amat. Yuk urang musyawarah datanglah kokolot ieu jeung kokolot ieu mulai dirapihkeun peradaban anu luar biasa. Di negara ieu urang ieu lamun cara di luar negeri geus diasupan ku berbagai isme geus rusak negara urang teh. Geus pugu antara rakyat yang pemerintah bisa dipencit di jalan. Kurang kumaha Jokowi tidak disenangi oleh orang Jakarta, tapi datang ke dipencit aja henteu. Antapkeun bahkan loba anu ngomong sompral, tapi tetep baik masih boga adab, jawarana bae masih boga adab. Indonesia, coba ka ditu ka Timur Tengah, anu peradaban turun dari itu ternyata kurang adab. Di urang mah ya hiji dua lah nu biadab masalah lah anggap bae lah paling ge aya lurah hiji 2 3 4 5 6 7 10 camat hiji 2 3 4 5 10 ya teh mah loba jasa ge geus teh mah nyana-nyana doang kajeun ke ge nyana ditelan adab Indonesia jehehe mau kumaha hese aya cara Indonesia ribut NU jeung Muhammadiyah wow nu diributkeun naon usolli. Orang barat, orang timur tengah keseserian diributkan ya usoliyah. Emang ada apanya tuh usoli? Jangan ikut campur. Ini masalah intern negara, organisasi di negara kami. Udah kamu. Temenang asupnya. Di urang gontok-gontokan. Usoli kunut. Ila hadratin uribu. Turun Gus Dur, Amin Rais, ajak. Min, ya nggak ada kerjaan, nggak. Yuk kita ke sono yuk. Kemana? Jawa Timur. Ada apa Gus? Ya ikut aja dah. Udah sebenarnya naik Amin Rais. Tenyahun orang diarak jarah ku Gus Dur. Barang datang teh kawali sanga. Ini ada apa-apa? Udah jangan banyak omong. Situ mau ikut mau enggak pokoknya duduk aja. Oh iya dah. Tupan ai wartawan mah tenyahun. Cetrek bae. Atuh aya kan di koran Amin Rais telah ikut zarah dengan Gus Dur. Indonesia wah. Udah enggak usah banyak omong. Eta teh kerendeuk nyana naik emang kumaha gitu. Masya Allah make poros tengah. Apaan atuh Amin Rais ge make kopiah, make samping. Di Senayan pan dicaritakeun yang dulu anti kepada sarungan ternyata Amin Rais. Sekarang telah pakai sarung. Tuh kan ngahiji Indonesia lain lalagaan babari di Indonesia mah. Tapi radikalna di Indonesia. Gara-gara besi sameter teu kaluar di pabrik di huru. Indonesia gara-gara aya awewe diperebutkeun sapira barang bau
datang ka gontok-gontokan awewe hiji kos eueuh deui bae padahal mah disebut di leuleung gelis henteu teh nyungir tapi iya bakal cerita sebuah kelompok nah sebab iya ngaji hese iya perrokusah mal murtazi kok ngalaju nim soha wa fil akhir wajun dinu akhir tentang kharaj iya aya sababaraha wajah mun dibahas tentang perpajakan sebab pajak diharamkeun ku Kangjeng Nabi tetapi ketika orang membahas tentang qawaidul fiqhiyah ketika darurat di sebuah negara nu Gus Dur pernah nyaritakeun tentang perpajakan ketika darurat ialah urusan eta mah urusan perijmaan pembahasan para ulama aya qaedah-qaedah nangke diasupkeun lah ka qaedah-qaedah fiqhiyah menang nyokot tina usul-usul fikih sok kurang dicerna kurang dibahas masukkeun bisa diayakeun bisa dieukeun nu mantak di dieu wa fil akhir wajun ulah moal carita panjang lebar tentang wajahna ngan sebagai gambaran seperti kitu baheulana ke mun kula jadi presiden ku kula dicaritakeun ngaminan sia ka aing ijazah teu boga naon teu boga jadi presiden ti mana wa ma atslafahu bagin wallahu a'lam